Tuh ada yang mancing sebelah sana, sahabat. Waduh, Masya Allah. Mangga, mangga teras. Bade ka mana, A? Oh, mohon, mohon, mangga. Hati-hati. Nah, melewati jembatan, sahabat. Tuh, pas lewat. Wow, ngeri-ngeri sedap sini, mas sahabat tuh. Ibu ari kampung naon Ibu namina? Namina Puncak Pari. Puncak Pari, mohon. Ari mah wahangan anak, ieu mah wahangan Cikaso panten. Cikaso. Leuwi Reuming. Leuwi Reuming. Anu kasebatna ka mana mah teh Reuming, jambatan Leuwi Reuming. Mohon. Nuju naon Ibu? Wios. Teu kedah isin Ibu da ieu mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat semuanya, hari ini saya masih di Desa Sukaluyu, Kecamatan Kalibunder, Kabupaten Sukabumi, Provinsi Jawa Barat ya. Nah, ini lanjutan video yang kemarin, sahabat ya. Ini tuh jembatan Sungai Cikaso ya. Jadi jembatan ini penghubung antara Kalibunder ke Kecamatan Tegabuleud ya. Kecamatan Kalibunder dan penghubung Kecamatan Tegabuleud. Nah, seperti ini sahabat ya jembatannya. Lumayan panjang juga ya sahabat. Kalau dilihat di sini, saya ngeri-ngeri sedap juga sahabat ya melihatnya tuh. Aduh. Jadi saya masih sama Kang Rauf juga di sini. Nih Kang Raufnya nih. Kita melanjutkan video yang tadi. Lanjutan video yang kemarin ya kita Kang sahabat. Ningali ya kayak itu. Hayu. Nanti lah. Oke sahabat, saya mau coba melewati jembatan ini ya. Power ya. Sambil melihat sungainya di bawah sahabat. Aduh, bismillahirrahmanirrahim sahabat. Aduh. Tuh Kang. Aduh. Oh nya tuh. Ini dilewati pakai motor sahabat tuh. Waduh. Masya Allah. Nah, seperti ini goyang-goyang sahabat. Aduh. Kita lihat ke bawah. Kita lihat ke bawah sahabat tuh. Nah, ini Sungai Cikasonya Kang. Ini Sungai Cikaso perbatasan ya. Jadi perbatasan Tegabuleud sama Kalibunder itu terbelah oleh sungai ya. Tuh ada yang mancing sebelah sana sahabat. Ada yang mancing, lihat. Tuh, ada yang mancing ya. Aduh, enakan mancing lubang di sini. Ini sebelah girangnya sahabat tuh. Amunnya batu lah liwat ini ya. Lah ulah lah, bismillahirrahmanirrahim. Saya mau coba sahabat melewati jembatan ini ya. Tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, hampir sampai. Hampir sampai. Hampir sampai. Hampir sampai. Goyang-goyang. Goyang-goyang. Waduh, Masya Allah. Aduh. Alhamdulillah, sahabat. Kang Rauf. Lihat Kang Rauf, sahabat. Masya Allah, alhamdulillah sampai juga ya. Di bawahnya ini teh Sungai Cikaso. Nuju naon, Bu? An nuju di foto we ku abdi. Mohon tong ningali. Sanes. Aduh, ada motor. Mangga. Mangga teras. Bade ka mana, A? Oh, mohon, mohon, mangga. Hati-hati. Nah, melewati jembatan, sahabat. Tuh, pas lewat. Wow, ngeri-ngeri sedap sini, mas sahabat tuh. Masya Allah. Jembatan naon ya teh? Jembatan Cinaringu. Cinaringu. Cimurilit ya. Cinaringu, tapi sungainya Sungai Cikaso ya. Heeh. Cing Cinaringu ting poho deui, Kang. Bukan jembatan Cikaso lah ya, Cikaso. Seperti ini, sahabat tuh. Waduh. Saya mah jalan kaki sampai ke ngeri, tapi motor mah berdua barusan, motor dua lewat. Nggak takut-takutnya ya. Udah biasa kali ya. Apa nih tah? Jelas no tah. Ah. Coba kita lihat papannya, tuh papan tulisannya ya. TMD, TMMD ke 108 TA. Ini pembuatan. Sukabumi, bantuan Jawa Barat, Desa Sinar Mekar, Kecamatan Sinar Mekar. Tegal Buleud. Oh iya mah Sinar Mekar belah dieu, itu mah beda deui. Ah, itu pan masih kan Kalibuner. Ah, jadi itu mah Kalibuner, dia Sinar Mekar sebelah ewang. Nah, sahabat. Penghubung ini mah. Oh iya, sahabat ya tuh. Saya mau nanya si ibu dulu. Assalamualaikum, Ibu. Nuju naon atuh? Ya, langsung iris. Nuju ngarasuluh? Mohon. Punten. Sami-sami. Aduh, mana suluhna? Kan, itu paling tonggoh. Oh, mohon, mohon. Di mana tidur, Bapak? Abdi ti Jampang. Oh, di Jampang. Mohon. Kanggo naon ngarasuluhna? Hah? Kanggo naon ngarasuluh? Kangge biasa mirun seuneu. Oh, masih keneh. Bakar ikan gitu. Oh, mohon. Asli orang mana dia, Bu? Hah? Asli di dia. Mohon asli dia. Asli orang dieu cenah si ibu tuh. Ari itu aya saung ibu mun raoseun nya? Aya raoseun, mangga bade linggih mah. Kanggo nu ibu eta teh? Sanes anu ibu eta teh anu saarang nu nuju damel. Oh, mohon. Anu ieu mah di dieu dugi ka ditu ka lebak anu di damel jambatan. Ibu bade tumaros, ari di dieu mayoritas padamelanana kana naon di dieu, Ibu? Kana tani, Pak. Tani, mohon. Jadi teh abdi ninggal-ninggal seueur tangkal kalapa geuning nya. Mohon. Sok disadap eta teh. Mohon disadap, tah kana nyadap gitu. Janten tani sareng nyadap panginten nya. Gunung gitu, gunung itu. Oh, perbatasan Gunung Tegal Buleud. Mohon, Tegal Buleud itu. Ibu kecana ke Tegal Buleud. Mohon. Pantesan ibu di dieu mah saruksesnya di dieu mah. Bumina geus Alhamdulillah. Bumina sararae ka dieu. Nah, sahabat, begini, ini tuh seperti Sareng ibu saha teh? Kah? Sareng ibu saha? Iya. Mohon. Haji Tini. Haji, Ibu Haji Tini, Ibu Hajah Tini. Kami tamat di Surade ya. Mohon, mohon. Di Desa Cidahu. Oh. Kan Ngumara ka dieu. Mohon, Ngumara. Kah? Di mana asal kawit? Kawitna Cibitung, caket di Bantar teh, caket Cibitung, desa ieu teh Desa Cidahu. Mohon, mohon, Desa Cidahu. Caket ka Cikaso nya di ditu mah. Caket. Mohon. Caket. Caket lapang pisan, lapang tahun di dieu, Bu? Ah, tos lami. Tos lami we nya. Mohon, tos lami. Aya almarhum pupus. Nah, sahabat, ini oh, tuh si bapak tos pupus. Perbatasan Malaysia sama Indonesia, Indonesia sama Malaysia ini di Kalimantan ibaratnya. Yang beli apa sembako itu misalkan ke Alfamart, Indomart, tetap ke Kalibunder. Kalibundernya. Ya. Ibu ari ke kampung naon ibu namina? Namina Puncak Pari. Puncak Pari, mohon. Ari mah wahanganana ieu mah wahangan Cikaso panten. Cikaso. Leuwi Reuming. Leuwi Reuming. Anu kasebatna ka mana mah teh Leuwi Reuming, Jambatan Leuwi Reuming. Mohon. Aya jambatan Cimurilit anu mana di hilirnya? Oh, mohon di hilir. Caket di dieu. Aya deui nya. Kah? Aya di jembatan kos kieu sami. Nya nu di itu teh. Nya dia terus tebih deui ka ditu. Cinaringul aya teh, Cinaringul. Ah, Cinaringul teh aya. Aya nya Cimurilit unggulnya. Nya Cimurilit. Ibu ari musim halodo kieu ieu lahanna bade dipelakan naon kena ibu ya? Mungkin mungkin nah, kan biasanya pare gitu. Oh, mohon pare. Tapi tiasa di sawahan oge nya ieu teh. Nya tiasa nya ayeuna mah nyata tos di angge jambatan mah teu tiasa diparean jadi. Oh, mohon mohon. Kan jalan agengna itu. Mohon. Jadi solokanana ka pegat ku jalan ageung. Muhun. Jadi ka ditu teh tiasanya. Jalan anu mana, Bu? Hah? Anu jalan mana akses jalan China nu ka pegat? Anu aliran itu tuh di paling tonggoh. Di paling tonggoh. Di tonggoh bumi ieu. Jadi kumaha? Jadi bisa kos kitu. Jadi buka kumaha tah jadi teu tiasa cai teh teu tiasa jalan ka dieu. Mohon Ibu hatur nuhun ya, ya Nuhun, nuhun. infona. Abdi ngiringan ameng kade Ibu. Mangga Ya. Mangga, mangga. Bade ameng ditu. Punten ku abdi diwagel. Mangga Bu, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sahabat, saya mau lewat sini, sahabat yang mau tahu ini ada saung di sini. Aduh, sahabat, ini ada saung ya. Assalamualaikum. Nuju naon, Ibu? Wios, teu kedah isin Ibu da ieu mah. Sanes naon abdi mah biasa we ameng-amengan kieu. Muhun eta. Nuju ngored bebersih. Aduh, raoseun si Ibu ya. Bade naon atuh peryogina. Ah, ameng we abdi mah. Ayo sih nganggo kamera gitu mah aduh ya Allah. Henteu teu naon Ibu da ieu mah. Insya Allah positif lah gitu. Abdi ningalian di pedesaan we gitu amengan kukurilingan. Ya ningali ieu cing teh jambatan aduh meuni raoseun. Muhun nya. Ai bapak di mana tuh? Abdi ti Jampang. Oh, Jampang. Nya raoseun kang ih kaanggona geuning ga. Muhun ya. Ieu teh perbatasan antara Kalibunder sareng Tegal Buleud panginten nya. Muhun, muhun. Perbatasan antara Muhun. Muhun. Ibu mangga. Punten abdi ngawagel. Oh, teu naon teh itu teh nganggo kamera. Ah, teu naon abdi mah da. Sanes dilebetkeun naon tuh sahabat ya. Di sini di area perkebunan itu si Ibu. Wah, banyak kebun-kebun pisang sahabat ya. Dan sebelah sananya ada perkampungan sahabat. Wah, sepertinya ini mah. Nah, ini ada jalan setapak yang tembusnya tadi ke jembatan sahabat. Aduh, masya Allah sahabat, musim kemarau begini, sawah pada kering-kering sahabat ya. Tapi tidak patah semangat buat petani untuk menggarap lahannya ya, membersihkan lahannya dan ditanami palawija ya sahabat tuh. Di sini macam ubi, singkong ya. Pak nuju naon? Ngarit, Pak. Oh, ini getol si Bapak ya. Ah, ameng we, Pak. Kukurilingan abdi mah ya. Tuh sebelah sana. Kanggo domba, kanggo embe, Pak. Pak, ari kampung naon, Pak, namina? Muhun. Pasir Panjang. Leuwih Panjang ya. Oh, ini Sirna Mekarnya. Desa Sirna Mekar. Tuh sahabat, itu perkampungannya ya, tuh sebelah sana. Dan alhamdulillah di sini mah sahabat, walaupun musim kemarau ya, tapi kebun-kebunnya di sini kelihatan selalu subur sahabat. Dan itu rumah-rumahnya sahabat semuanya udah permanen ya, tuh kelihatan. Dan di sananya ada masjid, Masya Allah. Nah, itu perkampungannya ya sahabat. Dan ini untuk jalannya untuk menuju ke Kalibunder sahabat. Mohon Pak, mangga Pak. Atur nuhun, punten ngawagel abdi. Dan sebelah sana itu jalan gede sahabat, kayaknya sepertinya ada motor ya lewat-lewat sana. Oke, seperti ini ya, sampai di sini saja ya videonya untuk perjalanan saya hari ini. Kita cukupkan sampai di sini dulu. Kita ketemu lagi di video berikutnya. Wassalamualaikum.